Orang suka mukti sadayana atuh wejang pedepang wejang pedepung sareng ulah di putra daya warlan muda ya. Geus aki-aki loba anu diterapkeun sakapeung sok sing polonyon urang ngenalkeun heula aduh anu kasep ya Allah ya Rahman ya Rahim Gusti nu Agung ya Allah hejang jauh teu burung cunduk anggang teu burung datang eje ngitung taunna ngetang bulanna ngantet merelekeun poe dugikeun kayeuna anu diangge syukuran dinararaga walimatul hitam mun ngeunaheun pisan cenah ye mangalamar teh kana online keneh cenah ka ditu tepi geuning kawa kitu ya Allah ya Rahman ya Rahim Gusti nu kagungan nyiptakeun bumi langit sawarga sareng pangeusina nya cenah ananging sehatan agarapan dikawitan sakumaha biasa orang menekung kanu agung orang munajat kanu kawasa sangkan murang kalihna orang doakeun ku orang itu sing janten jalmi anu soleha sing janten jalmi anu soleh kasih wabil khusus taat ka ibuna taat ka ramana taat ka pamerintahan sareng taat kana ajaran agama orang sadaya ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tipayun salam kawilujengan. Salam kaagamaan cing. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daun sereme. Ieu jawab salamna kurang rame. Padahal cing saha anu ngajawab salam di mana wae anu ngajawab salam kedah diwaler margi kecaptina salam ieu baris nyalametkeun ka urang sadaya anu mantak ku ayeuna sakitu nya cu sangkan urang ngaleut ngeungkeuy ngabandeleut ngemat-ngemat nyatang pinang engki di yaumil akhir salamna kedah diwaler sakali deui assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bi innasta'in ala umuri dunya wa din wa sholatu wassalamu ala rasulillah amal urang syukuran heula kanu agung anu nyiptakeun bumi langit sawarga sareng pangeusin margi urang sadaya rasa syukur lintang ti kamantena subhanallah rehna urang sadaya dipasihan kesehatan dipasihan kakiatan dipasihan keimanan utamina nimatna iman sarang nimatna islam sholawatna kali salam mugi ginuluran ka baginda alam dikucurkeun dikocorkeun nyecu ya Allah ya Rabb kanggo kakulawargi neka para sahabat natur dugikeun ka urang sadaya salaku umatna anu insyaallah taat kana ajaran mantana amin ya Allah ya rubul alamin ieu disebatna teh upacara adat ari upacara adat ieu teh ulah naroskeun pardu sareng sunah margi ieu mah
nyandak budaya, wabil khusus urang Sunda, utamina urang budayana Jawa Barat. Ulah sampai cugel dog-dog tinggal igel, dicinta karena budaya dingin, ngagul-ngagul karena budaya dingin, bari mopohokeun karena budaya urang. Itu. Mangga wargi sadaya dina raraga syukuran sepitan putrana upacara adat urang di kawitan. Yeulah haleluya. Lampi geuning jang kadina jang. Aduh. Geus ngagoler dewa he. Sugan teh teu lamping sabeulahna. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Geus kolot mah diuk teh sok jang jigek geuning jang. Teu ditingali tincak kana teu video kaneun mah. Mangga wargi sadaya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Astagfirullahaladzim. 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 Min kulli dhanbin adzim wa atubu ilaih. Ashhadu alla ilaha illallah wa ashadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. La haula wala quwata illa billahil aliyil adzim. Amit ampun, amit ampun, amit kaanu kagungan lembur. Nada agungnya paralu, nada panjang pangampura, nu calik jadi candoli, rawuh nu dipapajangan. Kaluhur kasang rumuhona kahandap kasang batara. Kabatara, kabatari, kabatara, naga raja, kabatari, naga umpi. Nudi anut putra ratu, nudi sembah putra menak. Di anut pedah ratu nak, di sembah pedah menak nak. Aksari ekerna letik, aksara ekerna budak. Nangtung dina kubung-kubung, nincakana teja mentra. Mundurun ti margahayu datangna ti marca padang mipir-mipir katumbiri muntang ka jukut palias. Ka itung leuwih alusna moal teu jadi bungahna pangbeda ti sasarina luar tina biasana. Dipupruk di dama-dama ku ibu sareng ku rama diatur sakama-kama sakadar geusan utama kasep. Omat pisan masing harti catet dina jero ati pangraksa robul ijati sangkan ujang jadi jalan ngarti. Sing inget waktu dikandungi gua garbanya lindung salapan bulan kumandung matakti rajah kukidu. Sabulan eger ngaherang tilu bulan geus gumulung genep bulan nyamang rupa. Tujuh bulan ama ngusik putih nitih di Bali nincak di jatinya ujang gubrak kadunya di aranan sang guyubut bud. Di jari ngecena ku indung peting dijaga ku indung berang. Ibu peting nak loba nyaring marga ujang nak sok ngerungsing duh pomating kasep kanya ah ka ibu cangki. Cenamun ujang kulem tiberang ibu tara betah nganjang lantaran ka ujang melang mataka ibu sing nalang. Dah iya rek mapatahan wera arek dusunatan poma ulah lulumpatan bisi jadi pasenatan. Isuk lamun rek dikeret poma ulah pondok keret sumawana jeng mungkeret sing kagar ulah mungkeret jeng ujang ulah ririwit sumawana jeng berwit abeh diharudum duit sarta pada mere duit.
sakit tunu disuhunkan ka Gusti nu ngayugakeun nu kawasana mahilikeun mugia kalaksana. Atu cenah eueuh oge bade elingan deui kanon anggeun cahaya lembur Sukamukti. Pongpok wetan kidul kulon kaler. Cenah bilih ka tebuk puhuna, bilih ka rempak raranganana, ka cekcokan, ka gandengan, ka geuleuhan, ka keumeuhan. Dibaktian ku sayana deungeun leuteunan ka Tut Sangroangna nu aya di Padaringa. Atuh cenah eueuh oge bade ilingan deui bilih ieu mah. Bilih aya setan siluman silumen leutik kaler leutik kidul leutik kulon leutik wetan urang pulangkeun deui masing-masing ka tempatna. Setan ti wetan geura mulang ka wetan. Setan ti kidul geura mulang ka kidul. Setan ti kulon geura mangkulon. Setan ti kaler mulang di kakal. Sakitu nu disuhunkeun ka Gusti nu ngayugakeun nu kawasana mahilikeun mugia kalaksana. Budang heula kasep. Ujangna mendek. Sujang namandak mandak sok jongkok tah kitu dicepeng mastakana ku ibuna urang manekung kanu agung urang munajat kanu kawasa urang kalih ieu syariat nyuhunkeun pangampura kanu jadi hidung. Ya Allah ya Rahman ya Rahim maha suci subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wa Allahu akbar. Dadah teuing ibu. Dedeh teuing mama, ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Hampura dedeh, hampura mama. Tiluhurna saujung rambut di handapna sahibas dampal di gigirna saulang. Dedeh loba nyen kesalahan kana jadi mama. Kadang-kadang dedeh nyen pijengkeun pikeseleun kana jadi indung, ya Allah, ya Rahman. Sedangkan Allah bakal murka, Allah bakal mendut tanpa pangampura tidu jadi indung dede teh sok sieun mama. Teuing anak mama kasep. Ari kolot mah ari indung mah boro-boro dipenta pangampura sanajan bari jeung henteu dipenta. Geus kucur teu geus gosor kana jadi anak. Bener tata cara adab-adaban kasep. Sia-sia na didik anjeun bener kudu kitu ka indung kudu kitu ka bapa kudu kitu ka sasaba ka saluhureun ka sahandapeun bungah amarwata suta ibu kasep geus nyaho tata cara sawangsulna mama ogi nyuhunkeun pangampura anjeun ngancik 8 bulan di beuteung mamah melendung geus puguh nyerimah kaliwat. Tapi mama geuning henteu pundung sebab takdir tinu agung ya Allah ya Rahman. Ta ayeuna muruluk cai soca induk minggang kana sirah anjeun kasep hiji cai soca anu mawa berkah. Lain hal saukur ieu wae induk kadang warmi sadayana cing saha murang kalina ka tetesan cai soca induk hiji cai soca anu mawa berkah. Sebabna naon cai soca indung urang kana sirah anjeun disaksian ku para nabi ku para wali ku para malaikat ya Allah ya Rahman. Sok kasep anjeun gubrak ka dunya lain han saukur mama tadi sagigireun anjeun aya bapa anjeun itu bapa anjeun anu tanggung jawab anu bijaksana ngorbankeun tanaga ngorbankeun pikiran kasep ya Allah ya Rahman ya Rahim. Keri beda-beda bapa hampura ayah pari paus munjung ulah ka gunung tapi munjung kudu ka indung ujaulah deka sagara tapi bujak kudu ka bapa bapa sembahun abdi pikeun di dunya ya Allah. Allah bakal murka Allah bakal bendut tanpa pangampura ti dua indung jeung bapa kasep dedeh ting jimat awaki sawang sulna cu bapa ogi nyuhunkeun di hampura ku anjeun. Sebab bapa sok kajen kadang taredor cuculan kalau jadi anak lain salingkuh lain naon bapa berjuang pikeun ngipayahan anjeun jeung indung anjeun han pepeuyeuh titipnya cu anjeun ku bapa sareng ku mamah didoakeun sing janten jalmi anu saleh kasep sing janten jalmi berguna nusa bangsa sareng agama hayang nunggang sisingaanana lewat warlan muda hayang dipapagna ku keleng sareng geuning ku bapa nikabulkeun sok tah tunggalan anjing
Tos hate di ninina. Ya Allah, ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Anjen mas-mas gering, mas-mas teng arena. Ya Allah, ya Rahman. Mapa teh kendalisan sanajan bari jeung tepok Allah mamaha uning. Sok sieun nini teh kasep ditagih cenah ku Alif ditanya ku Dewata di tembung jalan Kalisu. Gera cager gera bager itu mun manggih milik jeung rejeki tah ku mah arek disawur itu. Ku beas koneng filosofisna beas koneng koneng siksa teman-teman lambang sing bisa neangan emas beh dieuna urang lamun pinanggih sing tiasa ngawur ka sadulur ka salembur sok ayeuna ku mamah dek diaburkeun mangga di piring ku awur-awur wur awur ngawuran beas jeung koneng wur awur ngawuran kasinugrahan wur awur awur ngawuran nu pangantenan wur awur awur ngawuran kasinugrahan wur awur awur deui ngawuran beas jeung koneng wur awur awur ngawuran beas jeung koneng wur awur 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 ngawuran kasinugrahan wur awur awur ngawuran nu disepitan supare pakaulanana bilih ditagihna ku Alif ditanyana ku Dewata ditembungna jalan Kalisim ditanyana di geseh nyoba parantos dilaksanakeun mangga katunduan a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadinil Fatih lima ugliko wal khotimi lima sabak nasiril haqi bil haqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala aliha qadrihi wa miqdarihi gurihil adim robbana atina fidunya hasanah wa bil akhirati hasanah wa qina adzabannar subhana rabbika rabbul izati amma yasifun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin al fatih hiji deui jang hiji deui jang saparantosna nunggang kana sisingaan arlan muda ieu sami keneh dininina sareng ti ayahna sareng ti mamahna kitu nya sami wae ayah oge sieun didenda cenah cucu sebab lisan teh ari ijab kabul teh ijab teh carita kabul teh pelaksanaan cucu di mana-mana anjeun tos meujeuhna nunggang sisingaan arek di kalungan acis anu saseueur seueurna sami cu abapa bilih ditagih sana ku Alif ditanyana ku Dewata ditembungna jalasan kalisung ditanyana di geus nyaba urang cuparkeun pakaulanana sok jan diang salim sareng aki yo ya sing saleh kasep mangga sok naik deui naik deui naik deui jah lila keneh ye so. We'll be right back.
putra bahasa.